Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pependak deui sareng santri gadungan anu tos lawas tilawas teu pependak dina acara Bim Kreator. Tong hilap, di-share, di-subscribe sareng komenanya, pokona diantos. Kanggo anu di Jakarta, kanggo saha Mang Wardoyo, terus kanggo Anto Giwol. Kanggo ka sahabat pokona mah pemain atau napi kru-kru Bim Kreator diantos di dieu nya. Pokona mah saksikan terus Bim Kreator anu mantap, pokona mah channel paling terbaik insyaallah. Aya deui santri gadung anu ganteng. Sombong amat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nonjang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urang kan tim Bim Kreator boloho. Tapi ya kan saboloho-bolohona urang tah masih kene boga imajinasi, boga kreativitas itu tah. Pokokna mah kreativitas urang alus. Sok ip saboloho-bolohona urang. Saboloh-bolohna urang can pernah putuskan awe tuluy busiat. Saboloh-bolohna urang can pernah hitut tina cai. Saboloh-bolohna urang can pernah mah selepek na majikom. Saboloho-bolohona urang walaupun gendut teu pernah nginum sunlight. Saboloh-bolohna urang can pernah aya sekandang be. Saboloho-bolohona urang tetep meuli sarung malonggar. Saboloh-bolohna urang can pernah nuker ke sandal di masjid. Saboloho-bolohona urang teu pernah ngaletak teh ceuli sorangan. Saboloh-bolohna urang lamun di Cimamu tiris can pernah urang sare dina hawu. Saboloh-bolohna urang can pernah motor mesin cuci. Tapi urang mah pinter, teu pernah burak pisang make saos. Saboloh-bolohna urang can pernah ombe make keusik. Saboloh-bolohna urang can pernah jumaah make tiung. Saboloho-bolohona urang mana pernah aing make pikok na kelek. Saboloh-bolohna urang can pernah gagar make garpu. Saboloho-bolohona urang teu pernah ngorong make jempol. Saboloh-bolohna urang can pernah ngarikan kuku make parang. Saboloho-bolohona urang teu pernah nakol hulu mitoha. Saboloh-bolohna urang can pernah nempo nyayur make rinso. Duh, sok hayang nginum sekoteng euy. Ngan dasar ulah di endogan. Aing ngarasa hirup ganteng, teu jiga nu godegan.